Madai kenyetek anu keuleuhan. Ai pan sakaki na mah deuleu, Batara Guru mah adina narada lanceukna. Tuh. Berarti abdi kudu ka Batara Guru. Nah. Apaan abdi teh ka Sidawala teh lanceuk? Salah. Bapak geus sok heula mana ngukut abdi jeung Sidawala heula mana? Heula keneh doma teh jeung ngukut teh. Tamureun abdi ka doma teh lanceuk. Cing nyamung atuh ngomong teh wae teh. Iya, abdi teh lanceuk Sidawala atawa adina? Si laing teh lanceukna. Di dieu mah di Jawa Barat, heeh. Dari Jawa Tengah mah abdi teh adina. Di Pamanteb mah. Uing mah yang mulu ka Jawa we dina lebah dieuna mah. Sida balik kitu. Ari boga ka hayang teh budak Badung sia. Ya, si eta mah aya ka hayang teh budak Badung. Di beraan galur oge diawut-awut. Wayahna we si laing narada meureun Sidawala Batara Guru. Alim abdi diperintah ku adi. Aduh, jang tugas ti bapak ye. Dek digugu moal. Siada jan tugas oge okay, imah karugikeun mah. Aduh, rugi. Geus teh dijenengkeun teh. Da teu ngaluarkeun modal sia mah ujug-ujug dijadikeun. Batur mah juta-juta dulu. Batur meliaran moal. Oh nya juta-juta ka para hueuy sekian miliar ka para hueuy sekian miliar miliar. Ah. Atuh lamun kitu mah lain teh usaha lain teh kawakilan aing euy. Heeh. Kang ulawak ka menta buruh ulah pupulur memeh mantun atuh akang. Ulah pupulur memeh mantun atuh anu penting mah. Pangabdian. Heeh. Pangabdian. Uyuhan teu barunghak beuteungna euy. Sok. Daek teu. Nyalah teu naon lah. Jiga nu kapaksa wa. Berawes berawes. Tapi hate Pak, tapi cing rido tina hate. Nya teh henteu. Da lamun teu rido saya marah. Saya marah kumaha? Pakuat-kuat napas. Nahan napas. Pakuat-kuat nahan napas mepek bayu. Siap. Engke. Engke. Sok pindah da ulah kareup. Abdi. Tah kitu. Saha nu kuat teu ngarenghap 5 menit eta nu bakal abus ka Batara Guru. Saha embara? Ya Batara Guru. Berubah. Sok mepek bayu cing kuat. Aka kana rada teu hararayang teuing. Rada. Rada. Kanu rada. Mimitian, teu ngarehap 5 menit. Kuat ka berekud kitu rieun. Cing kuat jang 5 menit teu. Kuat. Jo kararoning mah. 5 menit. Karek 1 menit. Jauh kene. Tahan. Ala eta bentang jeung manuk sir licit leureuh. Karek 1 menit setengah. Sia. Naon? Jauh ka meunang. Mana kuat? Teh jeung Sidawala. Ya, api-api jalah. De. Kiti. Rauk-rauk si dulang ka mana enteuna? Ka beuteung bapa. Kagetek, goblok. Make jeung ha. Gila kuatan euy. Geus. Sia mah ele aing mah. Wah, kapanerian. Ah, kapanerian sia. Sorry,
Kabudayaan kesenian jasana sanis lumayan pokoknya ngehiburan ngarakan duduluran terakhir mangatnya.
dia wangunan rene kakak dia lengiran. Raptakan dia wangunan rene kakak dia lengiran. Kakak dia lengiran. Sang Nalendra. Takang Patih Kalagunu. Oge maneh kaladuwik sacoba kahareup diukna kula sanget sonono taya papadana. Kakareup Kakang Kalagunu. Apa yun? Nampire bunuhun laksa ketika bingahan kana naon rupiah pembagi. Kalaya nunyuk sumangga ngahaturkeun si marah baktos gonyuk panjenengan. Nuhun pujastuti sampean ditampi ku kaula. Kalihna ti eta. Aya pikir saeunang rona tu purwa nyaur ti ieu teh. Tansah diajeng-ajeng. Aya hal-hal anu baris ditepikeun tansah diajeng-ajeng. Aeh maneh sujang kaharep. Ka dieu jang. Jang Deden. Nampire bunuh laksa ketika pingahan kana rupiah pepake karaya nu nyung sumangga. Ngahaturkeun semua baktos ku hayang panjenengan Sri Paduduk. Sri Paduka kitu aeh nyumuhun. Ditarima. Kawuyuh Gusti Patih Kalagunu. Ogog. Aya naon ye teh atuh rarajri ye teh abdi teh. Bakacing kurusu ieu tukang cukur oge buuk abdi dibeakeun sakaligus ngan beusi. Teu disahedang sahedang. Eukeur mah eukeur meureun teu jadi ti baretona siling. Nya. Jiga sekretaris. Sekretaris Giri Harja tilu kitu batak ditotopi ge. Nya. Siap les. Tansah diajeng-ajeng. Nah, Kakang Patih teu ngaraos prihatin hirup kaula nepi ka kieu kaayaanana. Apruk-aprukan di mana aya nu liuh di dinya aya. Raja tanpa sarana teu boga tempat anu pasti pangancikan kaula leres leres kaula teh daek tatapa daek kuasa panteng kanu kagungan kaula teh hayang boga nagara digigireun para putri mana nu gareulis kadaharan nyampak nu bergiji wungkul bari jeung hayang hirup jadi jama anu berat beunghar bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah mun sir leuhit loba duit. Eta teh lain undagan kaula tiba heula anu perlu dirojong ku Arandika tulungan kula tulungan Kakang Patih. Ah teu ngeunah kaula jadi raja tapi mana saranana? Boh sarana boh prasarana. Tuh ayah Gusti abdi oge hayang badminton itu disusukan. Iya. Ya, sawalendok. Ya, sawalendok. Ya, netna ku samping butuh.
ku samping butut, kadang-kadang abdi dijeun kaya gusti abdi oge hayang badminton itu disusukan. Iya. Net ku samping butut, kadang-kadang abdi dijeun kok. Iya. Aya pangari dijeun reket. Janten maksad teh palay jadi jama anu jadi raja bulat beunghar bro di juru bro di pantong alaya di tengah imah buncit leuwih loba duit. Cik, pandangan Andika kumaha Kakang? Ya acu urang ngeureuyeuh we da teu tiasa sakaligus hayang sakaligus. Kudu masang nomor atuh. Manawi kulan gusti abdi aya nomor anu jeung urang ngerok tangkal manalika. Iya. Kamari ge aya jelema eta teu sangka milik. Kumaha? Yumuhun jelema teh sangsara wae. Terus. Sangsara balangsak. Dahar sore henteu isuk. Heeh. Dahar isuk henteu sore. Tuluy. Ari milik ku teu sangka nya manehna teh ngimpi pek we cenah kerok tuh tangkal manalika. Nya eta tangkal manalita teh keur leubeut harita teh manalikana tuluy ya dikerokan ku manehna teh kulitna teh nepi ka lenang. Kurunyung teh nu boga tangkal manalika dikadek nepi ka maot tah milik jelema mah nepi lain milik nasib ya teh ka kabina-bina teuing ai ai eta teh lain milik nu kitu teh lain nasib siap ai juga teh nu kitu milik teh. Cumuhun atuh kedah kumaha kieu ieu atuh. Bisa kaula beunghar boga nagara lubak lebuk harta banda. Syarat anu mutlak numutkeun beja tigaib. Cumuhun kaula teh kudu mibana mustika layang jamus kalimusadap. Hah? Ai eta mustika layang jamus kalimusada teh ayana di Yudhistira. Nya kaula teh init tengah peuting jumplang-jempling eta mustika layang jamus kalimusada. Lambang kagungan nagara ku kaula geus dipibana geus dipaok. Tah ieu barangna layang jamus kalimusada. Ulu ulu ulu. Eh? Jadi ieu layang jamus kalimusada teh hasil tina menang maling kengeng cing nah kira-kira da bener lamun kaula mibanda ieu layang jamus kalimusada bari jeung menang maok bakal ka hontal cita-cita kaula hayang jadi raja anu gabogaan nagara bari beurat beunghar. Pandangan tibane. Naon ieu teh lamak bodas geuning? Mangrupakeun isim. Tapi ieu teh cenah jimatna Pandawa. Tingali kahirupan Pandawa dina waktu ayeuna jadi raja hurung nangtung siang lempang bro di juru bro di pantong ngalaya di tengah imah buncir leuwih loba duit. Aman tentrem. Sepi paling tawong rampok nu digawe simpe hate kaum buruhan teripuh kaum dagang sami sugema. Ingon-ingon kebo sapi mulangna sewang-sewangan ka kandangna hartina eueuh anu maling aman luar biasa. Hei! Kumaha sana? Luh, nah. Luh. Mengiruwas. Cing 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 pandangan di mana Sujang kajak hari Sujang
Cing! Cing, kapayun Jang Deden. Saya. Umah Pak Haji Mulia damang. Saya alhamdulillah ya ibari na waktu ya ini nanti. Ya. Umah ya teh pemaksudanana. Ya teh hayang jadi Raja Bulat Beunghar. Dugi karaja urang teh maling pusaka nagara Amarta malah ieu pusaka layang jamu teh dipake lambang kagungan nagara. Iya teh. Terus kira-kira na kumaha bakal mulus rahayu lamun urang mibanda ieu? Lumutkeun implengan bakal beunghar aya nya paranormal emosi. Sik. Ya ini disentak raja aja muni eh. Hayang hising hayang ki. Tapi upami pada perjanjian kan jisim mabdi. Syok mana emang ada letik-letik oge gitu itu oge paranormal. Ya. Upami perjanjian kan deden. Dari lembur mabdi teh parantos ka sohor ngaran teh Deden Donat. Anu nyanak doma kamar di tengar paeh ya kali itu. Iya lah yang jamu sekali musyada teh. Leres. Leres kumaha. Cuma terpalsu. Daya nama itu dah segera nu palsu, segera rupa oke. Dipalsukan segera. Bulu mata palsu, gigi, gigi palsu. Nih. Bakal kahonta? Nanging iya teh salah resna mah. Mati asa, tengteram urang mibana iya pusaka layang jamus kak. Kali serayu. Kali musada. Ay, kali musada. Nah, nah, cik. Margi ya layang jamu sekali musada, cik. Lah, sanes anu Yudhistira. Lain anu Yudhistira. Sanes, sanes, sanes. Apalun, atu deden mah apalun. Numutkan panelengan ya panoropongan simkuring. Panoropongan deden. Panoropongan deden. Moa tengtrem mibana ieu oge ieu teh lain anu Yudhistira sanes anu bah anen dirinya ti pasarikan sanes anu Abah Sumarna anu sok menerkeun tanduk domba sanes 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 si layang jamu sekali musyada ieu teh nu saha nu koan sanes. Kuan mana? Tidak di holis. Sanes. Saha nu boga na layang jamu sekali musada? Ari anu boga na layang jamu sekali musada teh. Ieu teh hiji jama anu keur nyebut munini nu jang negerak bareng teh katembong. Ya. Saha? Hiji jama anu nyebut munini nu jang negerak bareng teh katembong. Hiji jama anu keur nyumput buni di nu caang negrak bari teu katembong. Ha? Mas muhun. Hiji jama anu keur nyumput buni di nu caang negrak bari teu katembong. Saha? Ngaranna mimitina Ash. Tungtungna R. Mimitina Ash tungtungna R. Mun mun eta. Saha sat omongkeun atuh aya homa. Tapi dah gaibnya rek. Gaibnya rek segala rupi oge kena gawe heula. Asat omongkeun atuh aya homa. Tapi dah gaibnya rek. Gaibnya rek segala rupi oge kena gawe heula. Mimit tidak TS tungtungna R.
Sunandar. Sanes, sanes. Eta mah jelema nembrak. Nembrak yang negerak eta mah katempo. Samir. Sanes. Sumur. Dah sumur mah sanes jelema. Sobur. Sanes. Bapak Haji Ikin di Panumangan anu masihan sena kamari. Eta mah I tungtung na R, ieu mah S. Tungtung na R. Supir. Ai supir mah pagawean atuh cenah dina bijel mah eta mah. Pak Haji Sidik. Sanes. Eyang Atin. Sanes. Es mimitina tungtungna R Salamar. Eta mah duit atuh. Ma Ageung. Mimitina S tungtungna R. Lurah Jakik di Majalaya. Sanes. Grupa Nawa Pak Wahyu. Sanes. Pak Asep. Sanes. Pak Haji Rahmat. Sanes. Pak Haji Hamdani. Sanes. Pak Lurah Wilson. Sanes. Pak Haji Apo di Cikoneng. Sanes. Oh, mimitina es tungtungna R Mas Sarman. Nah, nah, kemana karep atuh? Sugan teh tah teh nyebutnya. Tapi aksara di dinya araya kabeh tatina Sarman. Iya. S berarti na S. Sahanya. Pamardiano urang Sukanagara. Eta mah calon pamimpin, eta mah jelema beungar, tah milih pamimpin teh kudu kana beungar. Iya. Deni Rukada. Saha cenya Pa Deni Rukada? Eta mah atuh DPR, komisi D. Obar-sobar juga. Pa Obar-sobarna. Aduh, eta mah Bapak Bupati Banoeng atuh. Bejakeun ceuk aing oge ieu teh lila waktu teh. Sok bejakeun saha nu bogana. Ngaranna teh si Mar pirawehna atuh lah. Mun ti tadi atuh. Si Mar ngaranna teh si Mar. Aya kakawena geuni si Mar yawinang nong. Si Mar yawinang nong yawinang nong. Nggak jadi kada lagu balakbak ya teh. Semar. Cepot beureun. Tah eta bapana si Domalai, bapana si Goreng. Si Dawala. Dawala lain Domala. Anu resep lalagu dong sareng. Nya. Kicuk lain geusi. Jadi? Jadi upami eta anu ngaran Semar masih kena hirup, urang muatang trem kagungan ieu layang jamu sekali musada. Jadi sapanjang Semar teu paeh mah ieu layang jamu sekali musada teh atawa urang teh moal tengtrem nya kareta. Tangding tangding tangding. Kitu. Eta mah jadi bibit rurucit. Tuh. Hay wayahna Kakang Pati paehan anu ngaran Semar Badranaya. Sanggup? Ieu geus aya di neraka sarerea. Pinaraka eneh wungkulnya maling lambangna nya ayeuna kudu maehan jelema. Maling ongko maehan ongko. Pasal nu ngabeuratkeunana ge dua eceh. Nya. Pencurian jeung pembunuhan. Pencurian ongko pembunuhan ongko. Pembunuhan terencana di. Da kitu. Pe kumaha ceuk ramalan maneh ceuk paranormal kalakuan mode kieu?
Eta mana raos kene ku dirina sewang-sewangan. Margi cilaka jeng selamat dan jalamat ku mantungkan amal persekot. Karena amal perbuatan maksud teh. Ya si iya tak hijau kulai sanggup marahan Semar ya acuai parantos ayah pansen ma iya ma sanes panginitan tinarek hianat ma ihan jelema tapi iya ma pikin ngabukti kenda iya te kalakuan jahat kumaha ay balukarna anu salah kumaha balukarna anu boga hutang boga tena naon tak hijau. Siya siyang mihulaan bahay yo. Iya, mga cukulan gusti. Abdi gusti sangem, mga wilujeng dikantu deku kaula. Iya, wayah nepaehan si Semar Badranaya. Amin. Wayah na maneh kurungan doa dulur maneh dek ini maehan Semar Badranaya. Abang romantika kahirupan. Inya kitu teh ada bini. Teu sarua pamikiran jelema teh. Teu sarua. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Dharma ukur wawayangan bae ragat taya pangawasa ana sapasasarnya lampa. Nafsu nu mangga tak kaduhung badan anu katempukan. Aduh. Digugu matak pipa seang ngaran jeng dulu ay digugu bakal lewih tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong da tetep katerangan mah merebeja yen silakat jeng salamet dan jalamateh kumantu. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong. Da tetep katerangan mah merebeja yen silakat jeung salamet dan jalma teh gumantung kana amal perbuatanana. Melak hade buah hade, melak goreng buah goreng. Tapi ieu mah geun sugan jadi pecut kanu jadi adi.
pikeun ngabuktikeun ayat-ayat Allah yen eta teh maha benar Allah dengan segala firman-Na. Pangeran menguasalah meunteun. Moal. Hayang ngabuktikeun e meureun ieu mah. Berara-raya kitu Semarna ditumaritis. Sieuneuweuh eta Semarna teh aya Semarna. Nah, padahal ka kolot teh. Heuh nya eta sieun keur nyukuran ieu keur ngomean tanduk. Heuh. Mar. Ulah kaget ieu kaula, Mar. Mangka eling rumingkang di bumi alam Dharma upruwa wayangan mae ragataya pangawasa ana sok kasasarnya lampah nafsu kumata kaduhung badan anu katempuan karyaan nu dipuji muji syukur kaya aku maha jikin pangembangan bagus tinu maha suci anu melek kami matlan maha jidada dermawan Kayu agung paparwete samia
rempel samia pang-pang sekar mekar ing kalihe ing kalihe pandele si pandan arum lampahi punya kala gunu nampi pancen tina lenra Prabu Wijarnaka maksad ngalah nyawa Semar Badranaya margi parantos maling pusaka negara Amarta layang jamu sekali musada sieun diganggu ku Semar tuna lampahi tak kacarios di kampung Nyingkur sisi gunung anu kasebat kampung Tumaritis desa kena korowong kejo lemok dang daunan rajin na tatangkalan curut corot saya no karerang ya ulang uang inung si lain jeng si gareng ker ka pasar meureun ka nya kada yeuh kolot pasar anu can diresmikeun teh ucu can diruat heuh oh kakang ilaing ulah loba sempal ka piguyon ka dieu kitu dewek rada teu ngareureuna hate teh deuleuh ucu digugu cing soal ngenah jeng tengenah mahate seri bunga cerik jeng sajabana itu meromantika kehirupan jadi bana urang sererea sama di dunia ngarana oke di dunia tuh lu Bocong ka Purwakarta ngalang jalan ka desa hati penuh napani pujaan tepong gede ya alah separuh etang-etang olahraga kedangan atau pecing ieu mah euy teh di pawanangan nudungan jadi pangeran ulahnya kawanan sampai ke di pangeran pahajinana cimuncang sabab teu di pangeran jurus wanen teh sepanjang urang kumaha ulah kenat kalot pake ulah kenat nyai tia kalbu tutunya siar mawon perlu kumaha ulah kenat kalot pake ulah kenat nyai tia
Aduh. Aduh. Ampun Gusti, ai geus kolot heuh. Panas, panas eta Pak Haji Dedi Mulyadi, dieu teh rek nyecep ka si Agang di Purwakarta. Pak Dedi Mulyadi Wakil Bupati Purwakarta. Bade nyecep dieu teh. Bade nyecep? Tos ngodok. Urang abuh prak pantes. Heeh, ngandina sakuna aya kalajengking. Dina sakuna aya kalajengking jadi teu tulus. Heuh, kenae. Heuh, kenae. Hari kaul mah Kang da. Aduh. Yang. Wah, kumaha Kang? Tah kitu euy teh simul euy. Simul kumaha ari Akang? Heeh, napas geus beak teh hartina teh geus bebeja kabeh oge. Geus ngabejaan. Ngabejaan teh mere tanda. Tanda. Hartina teh geus kartu kuning dewek teh ieu teh. Sakedeung deui kartu merah. Sakedeung deui kartu merah. Dikeluarkan. Iya. Digiring wujud jeung kuring jisim jeung kuring digiring ku wargi-wargi ka kuburan heuh teh teh geus deukeut waktu dewek mah heuh leres Kang sabab kabeh geus ngabejaan napas geus ngurangan tanaga geus ngurangan napas geus hukum hideung ayeuna geus biji nu bodas hartina geus kolot buntu beres jadi ompong acara geus jarang. Tapi pangabutuh kalau beuki gede. Da barudak pamentana teh geus galalede. Maklum atuh beuki gede teh beuki loba pamenta, Kang, beuki loba kebutuhan. Tah kitu. Macak aduh lamun teu dibantu-bantu ku TPI. Oh, atuh. Aduh. Solidaritasna TPI teh di dinya. Hah? Solidaritasna TPI. Solidaritasna TPI. Budaya tradisional teh eta. Budaya tradisional anu sasatna diangkat kemah ulah dewek wae dalang-dalang teh Jawa Barat teh loba heueuh. Bagi-bagi we. Dalang anu potensi teh seueur Kang. Ngan eta karunyana ceu euy. Hah? Karunyana ari Akang. Heueuh da sok dipindahkeun kana gelombang lain ai lain dewek teh. Aduh. Ampun. Kalah kana main bola we geuning kadang-kadang pan dewek oge okay, eleh ku main bola heuh. Oh, eleh Kang. Tomboro batur lalajo Kang Nayaga ge lalajo mah. Aduh, teuing rek kumaha jadi na ieu duh. Mata rek reueus lamun nguping ayeuna wakil bupati jeung bupatina Purwakarta. Bapak wakil bupati aduh nepi ka hebat pisan euy cece euy. Ngangkat budaya na di daerahna. Pak Haji Dedi Mulyadi Esa. Pak Haji Dedi Mulyadi Esa memakai ikat teh ke mana-mana baju hideung. Nyuna. Nyuna. Ya. Bapak Bupati Bandung ngan Pak Haji Ubar Sumbarna, ikat teh baju hideung. Urang Nyuna dek macan euy kitu. Oh, dan nya. Hah? Atuh da eta mah luyu jeung anjuranana masyarakat Bandung teh masyarakat anu madani teh nya eta dina ngaronjatkeun kualitas hirup teh dina waktu ayeuna dianjurkeun pisan anu berbasis religius kultural jeung wawasan lingkungan heuh. Heeh. Omo apa di kampung pamajan Bandung apan urang teh loba lelegokan kitu loba cekung-cekungan. Aya banjir teh pan loba kajadian nu longsor nu itu nu ieu iwati urang teh kudu gawe bareng sarerea teh mimiti pupucuk pamimpinna nepi ka rayatna kudu sareundeuk saiga. Dina ngajalankeun roda pamarentahan teh heuh. Sareundeuk saiga atuh da lamun teu sareundeuk saiga mah ka mana karep ka itu na ge. Da ngajalankeun program teh teu dirojong ku masyarakat mah kumaha? Heeh. Lamun teu dirojong ku masyarakat ngajalankeun program iraha rek anggeusna? Tina kebersihanana, tina kesehatanana, tina wah segala widang weh. Tadi dia pentingna paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan teh. Ieu nya kasadaran utamana sadar beragama, sadar bermasyarakat, sadar bernegara. Jadi berdiri sama
berdiri sama tinggi, duduk, duduk sama rendah. Duh. Ulah nepi ka nu tinggi-tinggi nu rendah-rendah. Kok mau nu rendah merendah pisan? Berat sama gitu. Dipikul, ringan sama dijinjing. Dah kitu berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Anu nanggung-nanggung, ngajeng-ngajeng. Aduh, ampun aing. Nayaga ari teu kompak maka moal saluyu, Kang. Heuh, ayeuna geura urang nyontokeun. Ya. Mayoritas agama Islam di urang mayoritas tah sabaraha persen? 80% mayoritas agama Islam di urang? Iya. Sok. Tina 80% sabaraha persen deui tah anu bisa maca Quran? Anu bisa maca Quran. 50 mah aya meureun lah. 50%. Nah, bet ngurangan atuh. Nya da teu bisa kabeh pan loba nu sibuk. Meniru rupa-rupa eta. Hei, ai soal ibadah ka pangeran ulah nyeun rupa-rupa alasan pikeun mundur tina pengabdian. Da meeting atuh kumaha teh kabudeung. 50% lah juga na Kang nu bisa maca Qur'an. Heh, anu bisa maca Qur'an 50% kitu nya. Ta ayeuna sabaraha persen anu bisa ngamalkeun tina eta eusi Qur'an? Kira-kira jiga na ari 15% mah aya. Jadi nurun mah nya. Ada 20 mah gede teuing rarasaan mah. Tah ayeuna sabaraha persen anu ikhlas dina ngamalkeunana? Nu ikhlas. Meureun 1% abdi, 2% pun bojo. Jigana mah eueuh. Ayeuna urang turunkeun deui sabaraha persen anu dina ngamalkeunana karena Allah? Da ari abdi mah Kang lain karena Allah, karena mitoha. Tuh. Eueuh jigana mah Kang. Nya, anu ikhlas dina ngamalkeunana tapi karena Allah. Da urang Yahudi ge sok barang beret ikhlaseun ngan teu karena Allah meureun. Nya. Nya. Abdi ge mere mimindangna mah kapaksa Kang. Jeuk dewek oge kitu. Naon atuh sing goreng garek nepi kana kuantitas? Oh, can nepi kana kualitas. Belum sampai kepada kualitas. Jauh, iya dong. Itu makanya negara jeung bangsa itu membutuhkan sumber daya manusia yang berkualitas dan berpotensi. Yang ya. Berpotensi. Leres Kang. Duh. Cerdas meureunnya anu wawasanana. Aya oge anu berkualitas, malahan ieu mah leuleutikanna seni wayang golek. Nya kumaha teh Kang? Wayang golek, wayang kulit, wayang banyar, wayang Bali sudah diakui UNESCO. Oh, UNESCO teh PBB teh ya? Heeh. Sudah diberi mandat diakui kesenian wayang itu, kesenian tradisi warisan ti nenek moyang, kesenian yang adiluhung gitu. Yang adiluhung. Ceuk urang UNESCO. Ceuk urang ditu. Tah urang tinggal ngamumule. Tah, sok. Kopi Anan. Indonesia kopi pahit. Heh, cek aing oge. Dewek selenting, ieu mah selenting bawaning angin, kolepat bawaning kilat, karek cenah. Kumaha tah? Ti UNESCO teh cenah geus mere bantuan. Kak, cenah teuing geus cair, teuing geus acan. Teuing kasena wangi abusna mah ka pusat. Teuing ka papadi pusat. Cenah mah $150,000. Walah. 150. Tapi can nepi ka dewek mah atawa can dibere ti dituna can cair. Can cair meureun ka. Lamun geus nepi mah ti bareto geus nepi ka urang komo meureunan bagja, tapi lamun ti dituna geus nepi teu nepi ka urang ka handap. Itu namanya teunteungeun. Iya. Itu namanya kadedemes. Nya. Ulah nepi ka nyeun organisasi teh keur nampung proyek we wungkul. Keur minta sumbangan ka batur aya ka seniina teu nepi. Nya. Didoakeun teh cing bareuh beuteung. Milu abi ge ngadoakeun Kang. Alah. Perlu puasa-puasa keur ngadoakeunan. Heeh. Kitu tah. Nya. Iye. Harus diobrotkan. Apaan tuh?
Gula kaget, woi. Apa yang ngawur? Sah. Lain sah-sah ganeng. Dibunuh. Si Amut. Halo, beli tuh. Bapak. Oi. Kadang-kadang saya kedeng. Ayah buta itu. Ayah naon, lain ayah naon, umat tak ayah lanjut datang panggilan atau geturgen. Ayah gitu, kumaha we pengalaman mah saya tersugaan ayah kegenti aing ke karep. Nah, itu. Imari aing magelaran tu sering mengegoler di handap. Tempo ditanya gening ke apa sih mah? Begitu nggak cuma main bola sih teh. Naon jang itu ayah buta segede gitu. Amuing. Sampurasun. Uluh, rampes. Amuing. Bangsa naon ite, Pak? Turis di mana adalah ya? Kesa kedap lananya. Saya. Leres ite bumi na semar. Iya, kulan. Anu katelah Yohanes teh. Disingkat nama Hoan. Nes ya. Jenengan nama Martin kan disemar-semar. Hehehe. Alah. Lain-lain
kaget ku nirahan ningali ningali ingkang sampun prapta sampun prapta Wilujeng sumping nun. Wilujeng sumping kulan. Wilujeng sumping. Hag nun nun. Bade ngaleut naon atuh sieun? Cing tawar kang sagala tawis. Masa beuheun tilu dreum. Kopi susu, kopi pahit, kopi coklat atau ceheran cing. Ceheran mah kitu ah. Pilih eta mah kantun eta we kapala sini bade si kopi pahit, si kopi manis, kopi susu. Kopi susu atawa napi cai herang. Eta kinten-kintenna da seuseuna da cai herang ieu mah. Keur naon sagala ka ngaran ngan areueuh. Kitu da. Kararayang teuing inga. Keler resnya tebumina Semar sumuhun uluh nuhun atuh eh sawios ieu diburuan ah nanti dia weda teu hujan ieu moal abus ongkoh ka imah sagede kicu mah moal teu runtuh imah dewek di jejak kunu kicu leuh mung nyalira kulang. Eh, sawi, yos, ieu diburuan. Ah, nanti dia weda teu hujan ieu. Maabus ongkoh ka imah sagede kicu mah. Moal teu runtuh imah dewek di jejak kunu kicu leuh. Mung nyalira kulang. Ah, sakieu we. Saese. Bener ieu teh, Semar. Muhun sim kuring. Bener laras. Ya kuas nu atoh pa dek mere keur gorong-gorong kitu geus pangi geus pangi karan Semar geus pangi jeung geus pangi ngaran Semar. Batara asmara tea lagu naon teh ah Bang Toyib ah. Nah sia teh kabina-bina teuing ta eta deuleuh teu apal kana lagu-lagu teh sia lain Bang Toyib nu kitu mah nya wae Bang Toyib kumaha kitu senang. Hati teh senang. Tuh gitu Bang Toyib mah dulu. Bohong. Lagu bara lagu bara rohong ya eta. Ya. Ah, dari bara rohongan wae. Nuhun atuh geus pangih kaula jeung Semar. Sumuhun duh pimaksana ke dupi eta anu pengker teh pun anak. Oh putra, sumuhun pun anak. Tete istri pamegeut pun anak teh lalaki. Paingan meni goreng patut. Ari ulah kuduk sasuna ge make tapi aduh. Paingan meni kasep. Allah aduh. Yeuneun atuh da aing geus krek cengkat unggul oge sieuneun. Sieun digulung meureun. Perwatak pangsi. Ke aing itu anu tukang sami eta ge pun anak oh putra kene. Pun anak. Dawala ngaranana. Aing eta nu diiket saha ngaranana?
Abdi sok tong kabohong jang, tong kabohong jang tong. Entong, entong. Era deuleucu. Manya unggal magelaran ngan ukur kabohong we jeung kabohong. Abdi banar termos. Ugan teh banar bonte. Kieu ieu teh saderek Semar. Sumuhun. Purwa kaula domongkap ka ditih teu aya sanes, ka hiji mah hoyong terang, kaula teh kaayaan di dieu. Sumuhun. Dupi ka kasih teh ngaran mah Kalagunu. Kalagunu sumu. Kalagunu. Ari gunu. Ari gunu teh muncang anu ngan hiji di jerona teh disebut teh gunu. Eta mah genu. Genu atuh nu kitu mah. Ari gunu mah keleci. Aye anu dua, tah anu kitu mah Asep Dampa. Itu make Asep. Itu make Asep Dampa anu kitu mah. Heuh, disok ngirim lauk. Nu sok ngirim lauk mah Asep Dampa eta mah jeung Pak Haji Apo. Aye muncang anu tilu. Ni. Gini. Ari muncang mah gunu, ari tukang pencet mah gunul, beda saeuh. Nah, sia mah anu dua dampak mah. Heeh, anu hiji mah sanglir. Nah, kana siki kanyut atuh teh mah. Alus pedas. Anu sieu teh jorang. Ana daeuh lemesna nu kitu mah. Matak dengaranan oge omongkeuneun. Ah geuning taeun dengaranan teu diomongkeun ku sia. Oh, taun kana naon nyebut taun teh taun teh kitu. Aya sengkeranan. Kieu itik kaula teh. Gaduh nagara ngan eta di nagara teh keur katarajang rupa-rupa kajadian. Bencana alam. Longsor, kahuruan, lamun usum hujan banjir. Rupa-rupa can tsunami, can gunung bitu. Heunya teh beja teh. Baheula oge dina jaman Rasul teh, Rasulullah teh nyaurkeun yen hat jaman harita parantos wancina magrib, parantos reureupan. Atuh komo ayeuna? Mata kudu ariling oge. Nya. Kitu. Dae barang jadi juk dunya mah keun bae teu ariling oge. Dae teh mah baheula pisan. Macak disebut geura ariling oge nya eta geus magrib teh. Heeh. Da kudu ariling wae yeuh. Kitu. Atuh eta mah kudu aya kebersamaan antara pamimpin rakyat pejabat sararea ulah rek patongong-tongong. Peuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan gawe bebarengan gitu. Bersatu kita teguh, bercerai kita berai. Runtuh, eta runtuh. Bercerai kita kawin lagi. Ngan ieu teh aya hiji paranormal nu ngabejaan. Kumaha? Kumaha cenah? Yen ieu teh cenah kudu ditumalan ku Semar, Semar teh kudu diruang di ditu. Tadek dipaehan maksud teh. Taku hal sakitu kumaha upami cepot ieu tuang rama teh rek dibeuli ku kaula. Allah kabeneran butuh duit si muring teh. Aduh nepi ka dianggap doma bapa aing. Tinggal make tanu. Heuh nyeta aing teh kitu nyungkun ngomong kitu teh. Itu serius? Wantun sabaraha mung ieu nemen neng teh tanukna. Nya. Reng-rengan mah pialuseun ieu teh. Ngan rada budayut mung lakna ge nemen hiji ning tah. Tak kitu ulah. Cing ka cumeng keur wa. Ieu teh banyo lain. Kaula lain banyo. Serius juga nama ieu. Cing, cing hareupan ka nya ku sia.
Harapnya malah laki. Ngelikin eh. Umah maksudnya? Eta Semar dek dipentak ku kaula rek dibawa ka nagara kaula kukula dek dipuncit di ditu rek di ruang. Di alun-alun keur tungga. Baje gua yang jelema kitu mah. Upami salira meriogikeun Semar. Heeh. Sing hareupan heula ieu teh. Sanajan kuring ayeuna penekna jangkungna sim kuring teh kana ukur semet susu di dinya. Tapi keur sim kuring moal dek ngejat satunyang beas. Sanajan di dinya kelas A, kuring kelas C mun dina domba mah. Moal gimir. Tapi moal gimir kuring. Moal gila ku omak. Di dieu mah maksian ku di dinya. Di dieu moal sieun ku di dinya. Tah ayeuna karina nya di dinya sieun ku di dieu. Didinya tong seuri da didi mah teh hayang seuri. Ya. Daun. Upami laras-laras salira meriogikeun Semar Badranaya. Tah. Ieu jalmi teh keur nguriling neangan taning anya celang neangan lawan saumur hirupna canyahoeun digetis sorangan. Pecahkan tarang ngedagur kulingis kuat lain kuat paeh lawan saumuri hirupna canyahun digetis sorangan pecahkan tarang ngedagur kulingis kuat lain kuat paeh sok sih harapan lelah Eta teh ngomong teh balik teh teh. Heeh. Heeh atuh. Sok. Hihihi. Oh. Jadi. Aing teh murid Bah Anen atuh pasarikan cigereleng. Murid Pak Oro. Heeh. Hayang nyaho we aing mah. Hebat eta ngaleungitkeun ieu paneungeul aing. Wen. Ulu ti sigero ngagadil. Ya, nya oge aing kelas C. Hebat euy. Moal seuneun keur dewek mah leuh. Hayangnya hoe aing mah. Naon pagawean sia nepi ka rikat-rikat teuing? Aing minang latihan, minang jadi bobotoh domba. Beres. Nya. Marukana kumaha meureun aing tuh sarua jeung Kang Nanang leuti urang Cikadut. Sajabana ti dewek bisa nyukuran domba, dewek pinter usik. Woi. Luh. Udang siap. Luh. Siap siap. Woi. Musik siap. Huluh. Wah. Tolong. Siap ayangnya. Waduh. Pun lanceuk dialungkeun deuleu itu. Aduh, alah, alah, tolong, tolong. Ayo, ka mana si Semar nanya? Eta geuning Sumarna aya. Weh. Aya ning aya eta Sumarna geuning deukeut. Teu sang ka ieu jelema sugan teh dek lompat. Kalaka nyamperkeun nya. Yah. Lain ge satria deuleuh kudu lompat mah. Sok
si rek newak ngomong penglindek gitu wala. Dek hade, dek goreng, dua etap perkara teh kudu diolah. Aing ngejat ma aing hartina dewek teh teu sumerah hirup teh. Bener maneh tega dipaehan. Dina lebah dieu sakuat tanaga ilaing sok gunakeun. Dek make tanaga naon silai? Nah aing mata peda. Apan di dunia teh deuleuh ya? Kudu bisa ngabuk bak hartina teh kudu bisa ngababad alas amer. Di mana geus ngababad alas amer bakal ebreh saha-sahana. Di dunia teh loba hijab, di dunia teh loba kedok. Loba topeng. Anu dikedokan ku maksudna keur kapentingan nagara jeung bangsa, keur kapentingan nagara jeung naon kapentingan rayat, padahal eta teh ngan ukur kedok. Buktina mah loba keur kapentingan pribadina deuleuh. Naon sababna dewek nyarita kitu? Sabab deuleuh ieu hartina di dunya teh. Anu loba kapangaruhan teuing jiwa ragana ku urusan dunyawiah. Kakonengan teuing. Da anu diudang-udangna pangkat dunya jeung sajabana sieun teu beunghar, sieun teu nyatu, sieun itu, sieun ieu akhirna di dunya teh geus loba kasieun. Jalma teh ah, di mana geus loba kasieun mah bakal tega ngahalalkeun kana sagarupa cara. Ayeuna tina soal harta teu kurang-kurang jelema tina dulur petkuhinis jadi pisah alatan warisan parebut harta. Loba jalma anu neangan untung tina enteng. Cikan gera buktikeun pangaruh sia geus jadi juri kitu teh. Waduh. Bejakeun sia. Urang ucing-ucingan jeung aing. Urang pabuni-buni we. Nu neangan lompat ka kidul, ucingna geus aya di beulah kaler deuleuh. Nu neangan lompat ka wetan padahal ucing aya di kulon. Disebut ucing-ucingan da ieu mah ucingnyaan. Nah coba da cek dulu sumang heeh disebutkeun bebodohan da eueuh pika seuri baheula dijajah ku alana 350 tahun tuluy dijajah ku Jepang 3 tahun satengah dek ngadon bemetah di dieu. Tak ayeuna loba dijajah ku bangsa sorangan. Beh dieuna deuleuh aing teh dijajah bangsa aing teh ku diri sorangan ku nafsuna jadi jalma anu teu kaopan teu payaan. Jalma sirik pidik jaya kaniaya iren parastren teh geus ngancik geus ngaabsup ngabaju miraga sukma kana wujud-wujud jelema. Geus jadi kulit, jadi daging, jadi sungsum, jadi balung, jadi bagal pangawasa. Di mana geus kitu, geus karatan, hese. Sok sia. Jurik sakti setan kumawasa moal leuwih mulia tibatan manusia deuleuh. Tobat. Lain marukana aing teh nyaho meureun. Ah, marukana moal kakoreh meureun nya. Capek-capek.
salamat dari itu baru dak ngecing karo runyung deui. Capek-capek silih teungeul silih kebuk ku kitu. Aduh, selamat my father. Selamat euy Masan. Terima kasih ya, Cuk. Aduh, Bapak selamat. Mwah. Mwah. Ini seberot eta mah. Nuhun Pak selamat, nuhun Bapak selamat. Eta teu pernah ku buta kabur deule. Di kumaha? Jebian. Kudewek teu pira di jebian. Oh, da bapa mah tong boro hingga jebina dina teu da pikasieuneun. Aing teh geus ngamuk bae teh. Naon? Ah, pokona mah aya wae mah urusan pribadi. Rahasia pribadi. Ngan dewek teh dek muruhan ilaing jang. Muruhan naon? Muruhan naon bapak teh? Silaing teh ku dewek tiba heula di naon tikikirik sapert naon tikikirik nepi ka sagede anjing nya diurus ku dewek teh. Ku dewek teh can diburuhan ngan dewek inget-inget janji naon ka silaing. Dewek inget-inget janji naon ka silaing. Ingetan ari boga janji teh sok bohoan. Aya janji bapa mah kumaha? Baheula cenah cuk bapa dina lamun engke cenah jang. Lamun geus usum motor abdi teh pamulikeun ka ojek. Lain eta. Lain baheula ieu mah lain ayeuna baheula. Saur bapak geuning bari mapah ka pungkur abdi Leumpang, bapak mapah ti Payuning, ha? Bari ku abdi geuning dina puduhan teh di cekelan pandangan bapak teh dan sieun ti Sireuleu. Masyarek nabeuh ka Cikawari harita teh. Nya. Tuluy. Kumaha eta? Yang ulah arah dibawa ku dewek, ha? Keunang kege aya buruh silai. Bisi teu apa sawarga teh nu dewek. Allah. Heeh, benar. Kitu. Ngan abdi teh kalah jebeng ka sida walang ningari teh jadi wala. Ya. Mudeg boga sawarga ge moal apruk-aprukan sangsara kieu. Logika. We abdi mau ngomong teh. Hayang dinyatakeun si lain teh ku dewek dek dijadikeun raja ayeuna. Raja naon? Pokona raja we. Raja. Raja naon? Pokona ilaing saha anu pangsolehna bakal jadi raja di antara anak dua dewek ieu dina henteuna oge si lain teh bakal jadi wakil raja. Anu hiji jadi raja, anu hiji bakal jadi wakil raja. Pokona ku dewek dek dijadikeun eta. Ngan sing inget teu aya di dunya mah deuleuh. Heeh. Bakal sementara sagala rupa oge. Ta eta teh mangpaatkeun ku ilaing. Lamun si laing nepi ka mulus, rahayu, gemleng, nepi ka salamet, dipercaya ku sararea, teu kudu kompanye deuleuh. Dipilih langsung. Bakal langsung dipilih deui ku rayat. Ya, cuma cina naon naik itu mah. Mumpung si gareng keur ngojek geus. Mumpung si gareng keur ngojek tong cong cina apaleun sia teh mah. Sia teh mah tong wakari jadikeun pejabat teh pokona mah. Si gareng mah karunya. Naon? Alah, kasar kabina-bina. Jeung harum kampung sih. Garelut wae sia teh mah. Nah, ye si gareng mah pareman. Engke lamun dijadikeun wakil rakyat atawa dijadikeun raja darewe engke teh di luhur teh parasea manehna teh. Ku jalan fisik apa nanti tete etis ya, jadi premanisme diangkat deui. Jadi premanisme jadi angkat deui ulah kapan cek keterangan kitu. He jelema iman
omat maneh ulah rek ngajadikeun dulur-dulur maneh bapak-bapak maneh jadi pamimpin, sakira eta jelema masih keneh kupur. Sebab nu kupur lain mata ngamajukeun kana negara jeung bangsa, nu kupur mah bakal ngundang malapetaka cenah. Heeh, tuturkeun yeuh urang ka sawarga ayeuna. Raja teh keur harareus deuleuh jeung wakilna. Nu matak dina lebah dia tuturkeun sia jadi gantina. Tuturkeun. Eta teh heuh kitu. Ah pokona mah tuturkeun we bapa urang. Buktikeun we ka itu. Henteu ieu mah urang nyatakeun eh lamun bohong urang teungeulan kuduaan di ditu. Heeh kitu. Urang tuturkeun we tapak wacak kolot. Heeh hayu euy. Aya nu nganyahoankeun di lawang selamat tangkep. Balau patau-patau balau ge kabongohan. Semar Astra Jingga Dawala moblos langsung ka Keraton Palemer Cukunda. Di Keraton Palemer Cukunda langsung ka Keraton Himawat. Kasondong di Keraton Himawat teh Batara Guru sareng Narada teh kantun wujudna wungkul. Si horeng eusi mah nyaeta keur apruk-aprukan di dunya hayang mibana layang jamus kalimusada. Pagering menuju karulem lain sare tapi ieu teh make obat kuat deuleu walah make obat penguat wujudna teh teu bau keur ningalkeun raga badag aya raga lemesna heuh ke urang ngadongeng urang ngadongeng diuk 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 kapi hatur moa gene malah jelema pae maot kitu innalillahi wa inna ilaihi rajiun moa ngadahar sampeu ka bebeng meureun diuk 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 tuguh da teteh si seta Thank you.
nirakan ningali. Kakekku nirakan ningali. Ya bapak kagungan panoropongan saur bapak raja anak berhara rees nyawa gini lain rees dong itu dong ningalkan raga badag kuring ningalkan kurung kuring ningalkan kurung na pasti eta korong tebak agari nuka ciri ngan ukur karang nuka ciri ngan ukur karang nya kudung ya kan kerung. Pengen bibirnya kerung. Mata kahanap noge sih kurang. Tuh. Dah gening di dia kerah rees. Tah. Air raga lemes nate. Buta teh ya nurek ngalah nyawa dewek. Dititah ku pamimpinna. Ya. Buah geuleuh ka bapak. Amin. Naon? Manehna teh maling layang jamus kali musada lambang kagungan nagara tah ku dewek supaya ulah diganggu nya dewek di ala Jawa. Jadi bapak mah katempuhan buntut maung. Eta hebat bapak. Bapak Semar nepi ka apal kana skenario dalang. Oh, apal. Nepi ka apal jujutanana apal. Da abdi mah pas sanajan jeung dalang babarengan da poek teh apal saha-sahana. Poek. Hayu bapak mah geuningan abong kena dina kakawen geus ditangtukeun. Kumaha tah dina kakawen? Wayang anut maring dalang. Dalang. Dalang anut maling wayang. Lain maling wayang sete maring gitu. Iya. Dalang nut. Dalang nut tapi kata datang deui nepi ka ayeuna. Oh gitu. Cek aing oge. Sok jak. Tuluykeun ku silaing jadi raja. Eusian. Langsung ngejeung wujur siling abus. Jadi raja, nusa urang jadi wakil naheun jadi narada. Malahan si laing teh jadi raja di raja. Raja nu ngarajaan raja, narpati nu ngarapatian narpati, ratu nu ngaratuan ratu deuleuh jang. Eta geuningan aduh. Heuh kabeh raja-raja nu di dunya teh bakal sujud ka si laing. Ayak itu. Beunghar ka kolotna. Ayak itu siapa? Hah? Siap. Dawala? Pak, sing isin ku katerangan ayat-ayat Allah. Naon? Ari nitah teh kudu ka ahlina. Munitah lain ka ahlina tunggu karuksakanana. Urang teh sagala oge kudu bi. Bi? Naon bi teh? Bi naon cenah? Naon bi keyi? Bi apeuy? Bi ono. Atau bi egot atau bi nunuk bi teh naon naon bi teh euy ai bi teh kalayan bi kudratillah bi iradatillah bi idnillah bi fadlillah bi aunillah bi ilmillah bi rahmatillah ulah karep urang hirup teh cieu mah nya heueuh jeung ngarontok dibere nu kitu mah tuh. Kudu dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa bisi balengkung bekas nyalaan. Maruka, dalain gawe enteng-enteng. Dalain gawe enteng-enteng jadi pamimpin teh. Ya, sahabat Nabi mah dijarek dijadikeun raja, rek dijadikeun pamimpin, disebutna ge musibah. Aya ayeuna nepi ka tatorosol aya naon ka sang tukangna? Ku hayangna ge geus kaciri. Boar-boar ngagunakeun aji mumpung meureun. Dek ngagunakeun aji mumpung. Ada usaha. Dek ngagunakeun aji dolacis. Heuh nyeuy era dek kitu geus makanya. Heeh. Eleh ku adi atuh ari. Tapi da ieu mah perintah. Perintah.
Heh, ai urang jadi pamimpin teh yeuh kudu apa seluk belukna. Oh, masalah tata negara. Ieu mah perintah. Perintah orang tua. Lamun urang teu ngagugu kana jadi kolot, deuleuh bahaya. Ai indung jeung bapa teh tangga darajat, indung teh tungu rahayu. Tungul ka hurup. Pangeran oge deuleuh dugi ka ngelehan anjeun. Moal ngahampura kami ka anjeun, lamun anjeun teu dihampura heula ku indungna jeung ku bapana. Turut kolot heulalanan. Atuh sangsara di dunia senang-senang. Cing mikir sia, urang teh di dunia teh sangsara. Atuh sangsara di dunia sugan geus si anyur beunghar. Nah sia. Hayang beunghar mah hayang maju mah tuturkeun ka Mardiano. Nya pengusaha ongko boga PT ongko. Wah, eta mah segala anya Bang bogaeun. Segala nyampah. Heh, tak kitu jadi nitah teh kudu kudu beunghar, Pak. Nya. Da aing mode nu malarat kieu mah wah engke ge kacuna teh segala dicapluk. Heh, nya tak ulah tak ayeuna mah sementara sok jadi siapa mimpin dieu. Wayahna. Ai maksudna engke di mana si Leing jadi raja? Jadi Batara Guru jadi Narada dewek dek ngagiringkeun deuleu jurigna anu dihanap ke di mana datang ka dieu da sabenerna mah ayeuna ge maranehna teh geus nyahun geus kapangih ku aing pasti bakal balik ka dieu tah balik ka dieu ieu wujud geus aya nu ngeusian keun hayang nyolompat ka mana teu ka saha aya talayang jamu sekali musada teh kumanehna dibabawa ayeuna teh tah sugane engke dianterkeun ka Amarta giringkeun ku si hati dieu ka itu ka Kapandawa, heeh. Heuh, urang keur minta buruh. Eh, si eta mah da kitu wae hayang aya. Aya pamrih si eta mah nuntut jasa wae sagala rupa teh loyalitasna teh eueuh. Eueuh si eta mah. Nya atuh da meureun ningali gawe heula. Mana da kekesangan. Ih, heeh aing ngaran-ngaran pengabdian mah teu kudu dipenta. Ya. Dan kege pagawean ngomong mah heeh. Iya. Ulah pupuk. Sok jang. Sok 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 sok. Nya. Dupi sareng sareng katangtosanana. Heh, adi ka adi lanceuk ka lanceuk. Adi ka adi lanceuk ka lanceuk, heeh. Akang apal pancakakina eta teh. Berarti abdi ka Batara Guru. Kayak kelaran kumaha teh pencakakina Pak Batara Guru jeung Narada teh mana lanceukna? Cing manawi Bapak Uning sajarah pawayangan. Ulangan ukur nyeun yayasan, yayasan padalangan nyeun organisasi padalangan. Aye kana Kurawa teu apal kabeh. Tanyakeun ka si Agil kanya. Ngadaguan proyek wungkul. Nah, si teh kamana karep ngomong teu nyambung. Oh sugana nu ngadengeun. Dina ngadengeunana ge dipareumane meureun. Heeh. Ah, wadai kenyetek nu geuleuhan. Ai pensakakina mah deuleu Batara Guru mah adina Narada lanceukna. Tuh. Berarti abdi kudu ka Batara Guru. Nah. Apan abdi teh kasih dawala teh lanceuk. Halah. Bapak geus sok heula mana ngukut abdi jeung Sidawala heula mana? Heula keneh doma teh jeung ngukut teh. Tamureun abdi ka doma teh lanceuk. Cing nyamung atuh ngomong teh wae teh. Iya, abdi teh lanceuk Sidawala atawa adina? Si Laing teh lanceukna di dieu mah di Jawa Barat, heeh, dari Jawa Tengah mah abdi teh adina di Pamanteb, di Pamanteb mah. Uing mah yang milu ka Jawa we dina lembah dieuna mah. Sina balik kitu. Ari boga ka hayang teh budak Badung sia teh. Ya, sia teh mah aya ka hayang teh budak Badung. Di beraan galur oge diawut-awut. Wayahna we si Laing Narada meureun Sidawala Batara Guru. Alim abdi diperintah ku adi. Aduh, jang tugas ti bapak ye. Dek digugu moal. Moal. Sanajan tugas oge okay, aya mah karugikeun mah.
Aduh, rugi. Bos kata jenengkeun teh. Da teu ngaluarkeun modal sia mah ujug-ujug dijadikeun. Batur mah juta-juta dulu. Batur meliaran, meliaran. Oh, nya juta-juta mah ka para hueu sekian miliar, ka para hueu sekian miliar, miliar. Ah. Atuh lamun kitu mah lain teh usaha, lain teh kawakilan aing ye. Heeh. Kang ulah wa kamenta buruh, ulah pupulur memeh mantu atuh akang. Ulah pupulur memeh mantun atuh anu penting mah. Pangabdian. Heeh. Pangabdian. Uyuhan teu rungkak beuteungna euy. Sok. Daek teu. Nyalah teu naon lah. Jiga nu kapaksa wa. Berawes berawes. Tapi hate Pak, tapi cing rido tina hate. Nya teu henteu. Tah lamun teu rido saya marah. Saya marah kumaha? Pakuat-kuat napas. Nahan napas. Pak kuat-kuat nahan napas bepek bayu. Tunggu siap. Engke. Engke. Sok pindah deul ka hareup. Abdi. Tah kitu. Saha nu kuat teu ngarenghap 5 menit eta nu bakal abus ka batara guru. Sae marah. Iya. Oh batara guru. Berubah. Sok mepek bayu cing kuat. Aka kana rada teu hararayang teuing. Rada. Kanu rada. Mimitian teu ngarehap 5 menit. Kuat ka berekud kitu rieun. Cing kuat jang 5 menit teh. Kuat. Jo kararoneng mah. 5 menit. Karek 1 menit. Alah, jauh kene. Tahan. Alah eta bentang jeung manuk si ricit leureuh. Karek 1 menit setengah. Sia. Naon? Mana kuat? Teh jeung sidawala. Ya, api-api jalah. De. Kiti. Grauk-grauk si dulang ka mana enteuna? Ka beuteung bapa. Kagete, goblok. Maka jeung ha. Sile kuatan euy. Geus. Sia mah ele aing mah. Wah, kapanerian. Ah, kapanerian sia. Dawala parantos lebet kana wujud Batara Guru. Oh. Alah. Naon sia teh? Lain naon-naon hirup? Berarti lelembutan abdi geus kaitu. Kurang lelembutan masih ngocoblak keneh. Pak, tak itu teh abdi. Sia teh aing teh sia. Lamun sia lain aing ge lain sia. Lamun sia lain aing, aing oge lain sia. Waduh. Hapunten kulan. Teke. Upami bade ngahukuman abdi teh sieun abdi mah aya nu nyaanak. Aya nu miwarang ta ieu Semar buktina. Sareng. Naon? Kamana? Cing. Kumaha? Jangan. Naon aya nu miwarang? Na sia sida wala dola. Di mana? Ha iya. Dola. Ah. Ye, nasi awak teu kuat ngareng. Ieu mepek bayu.
Heulaan. Eta teh si lain. Haah. La ilaha illallah. Heulaan ku adi tah. Karungha. Kadeh geus, nah, masihna bisa dikitu-kitu atuh. Teh si najis teuing teh hayar raya yang teh geus pae nu ge pacuun. Aing mah brewes teh. Eh. Wayahna dari perintah kolot atuh. Eta geus. Wayahna jang dek gugu sia moal lamun ngagugu dibalikeun deui ku aing aya ge ka dunya. Mau ngabebeng mau canggengan. Abdi mah kahayana teh kana ceking. Kayak kana leungit wae. Nah, sia teh. Teh sediuk nu bebeng kitu mah cara bapa geuning. Hayo sia. Hiji hirup. Hiji nu hirup. Hiji kahirupan. Gulung galang jadi hiji. Sia. Hese-hese teuing sia. Mulu de kitu sugan mah. Wayahna, yeh, tuhara rayang. Olah. Tuhara rayang teh kumaha, geus? Murukanana weureuh. Geus naon? Heh eta teh geus dipake. La ilaha illallah, Bapak. Geus naon? Heh eta teh geus dipake. La ilaha illallah, Bapak. Harorea bari jeung merang geuyah. Wayahna jang, wayahna. Bari teh merang kira ya. Aduh, silaka euyah. Tak punuk nepi ka eueuh potongan gitu. Sabar, ieu punuk nepi ka eueuh potonganna jeung kolesterol di pah. Eueuh rengrengan aja mun dina domba mah ieu. Wayahna jang wayahna. Perjuangan ya. Kumaha geuningan tah sora sok dehemkeun. Di mana opat kali dehem geus beda tah pasti bakal beda sok dehemkeun. Sokenya. Sok. Tah, geus robah euy. Sok. Kakang. Copet. Ai Batara Guru Kakang Semar teh, ka Semar teh lanceuk. Hah? Kakang Semar Bandar Nangka. Bandar Nayak blok goblok. Waduh bener halimpu euy. Bener demi Allah aing mah. Berwibawa. Unyuk sumanga naon rupiha. Parentah nu jadi kolot putra maksad ngalaksanakeun kana naon nu pihal pancen sareng panjenengan hebat euy jeung eta bahasana ge ngadak-ngadak ngadak-ngadak nepi ka lemes kitu duh aing nga dewek nepi ka orongoh kieu deuleu euy aing nepi ka kieu ye heuh sok sileng ngarobah acung dirobah di wis kapanggih ke sia ku dewa-dewa. Engke teh dewa bakal dararatang lamun salah saya mah leuwih widadari. Dah heuh. Widadari euy. Dewek widadari panggeulihna heuh. Tong di bawah heureuy ieu teh kolot teh serius. Serius. Serius jeung serimit. Urang jadi raja di sawarga Manilokat teh moal saneng-neng. Pasti we. Ukur saliwet. Sawarga manikin. Saya tuh sok. Wah, ulah diciduhkeun kotor sia. Di Karaton Himawati teh. Teureuy deui we tuh. Sok ngomong. Sok ngomong. Oh.
montong tarik teuing atuh sia. Tepi nodama atuh. Kak ai Bapak Semar Madranaya. Putra bade ngajalankeun pancen ti selera panjenengan. Jadi wakil resi eta. Unjuk sumangga. Bapak bade dilaksana. Kenaun rupiah pancen ti selera panjenengan. Jarengan cujungik si eta kaulaan Bapak Semar. Gua siapa kena maik dekada gua di Amarta buru-buru sya. Hai, hai, kan dia adik guru nyembah kain. Tiba tangkong, tibalik. Sampean aduk guru nyemprung kakain nyembah kakaulah. Cing balik. Wajah, nak ayah masih lagi nganu kudu nyemplong kadewe nyemah kadewe itu. Urang mah gening cinek nama pikeun ngagiringkeun penjahat. Lamun datang deui ka ieu tempat urang giringkeun ku urang sararea. Nyaeta pasti umpatna moal ka mana. Lintang tingkah nagara Kairo. Amarta sene ai heuh kitu kitu kakang tangkurak Panji. Aduh Panji narada kitu belegung Panji Nurad mangga urang sami-sami jalankeun pansen kumaha widadari ayeuna kabeh cenah diri bonding alah ulah ka mana karep wae. Kawasan dera di muka orang genti ku citiis, orang pelakan lauk lohan. Beres. Widadari cenah umroh itu. Hah? Widadari orang giringkeun cenah umroh. Dewa-dewa kabeh cenah ka itu jaroh ka makam Nabi Adam. Alah. Saudi Arab Gunul. Hah? Ka mana? Ka Saudi Arab Gunul. Arabia. Arabia. Ayo. Itu kakang pancin rada. Hayo buru-buru atu buru-buru kang. Bangga. Itu gening nurek maehan bapak urang teh datang ka dieu. Mana? Keternera aningali keternera aningali kakak kiri-kiri lagi keternera ya aningali. Kasihan kucap kicep itu wujud urang.